Aya naon, Cil? Aduh, manuk mana? Oh ya, siap, ayo. Hah, ayo, ayo, ayo. Bawa. Bang, orang mau ngobrol manuk. Sabaraha? Bayarlah 200. Bunga 100. Ya, sok atuh kajian. Oke lah, sugan aya duitnya nya. Tuh, aya duit 100. Kajian lah. Oh, kadikeun manukna. Bang. Tah. Aing boga manuk alus ya wani 100 mah ieu. Eh, jika manuk aing ieu. Lain aing menang meuli 100. Aslina nu aing ieu nu aing kamari. Teh heula nang meuli 100 itu mah. Ih, ulah 100. Bang, bang. Hmm? Bang, hasil. Hasil sabaraha? 100. Geus bagi dua. Gaskeun lah.